Kok jadi madahar pan hayang ngeunalin. Baso nu ngeunah mah. Punten atuh. Naon teu ngeunah? Oh, atuh urang teu ngeunah, ngaliwat paduai. Panjieunkeun baso opat. Tah, kitu atuh. Beri jajan. Ngaliwat teh. Ngaliwat muludus wae. Sok buru terehan. Hayang nu ngeunah lin. Panjieunkeun baso. Nu ngeunah atuh. Buru atuh leuleuh teuing. Kalem ieu kumaha wae bumbuna ieu, ladan tong. Entong. Nana ieu. Ah bebas lah ketang. Nu ngeunah we pokona. Hayang nu ngeunah lin. Siap. Kali lah tuh. Jadi ieu mah sakedeung ge. Tuh. Jadi tah. Kok jadi madahar pan hayang nu ngeunah lin. Baso nu ngeunah mah. Si kehet raja. Pas ku aing geus diplastikan. Bantek meuli. Itu si Aki kukulutus enang. Si raja. Bantek ek meuli. Enang siya, dagang teh bari gugulunuk itu. Payu ren. Si raja tuh dulu kita mungkus ka aing nyoleos wae. Gue daging ngeunah mah cenah dahar ku sorangan cenah. Teu hidang. Atuh geus jeung aing eta. Sebenarnya kita eta kudah meni gandeng. Teu pira ieu mah gocengeun heula kalaka ini teh kumaha mah ieu. Oh, halam mohon. Halam paling pasti dibayar ge heuh. Lanjut. Sarwana pisan si kehet kita hiji dua. Itu celana teh pang badagna dina ukuran teh deui. Ya aing mah teu asup. Aing mah teu jadi lebaran teh. Teu jeung maneh teh? Sik, menang celana anyar euy ke lebaran lumayan lah. Aing kalau siap kunyuk cenah semua aja aing Allah ini cenah. Ini las pe. Nah, sakurang sedaya pengen sepele poin kembali tadi bere. Geus ulang urus-urus kamari kos budak pisan aku kamari aing kamari. Aing kamari menang. Panos. Bener atuh.